wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun nami abdi Dewi Lasi Susanti kelas 11 IPS 5. Langkung ti payun hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Ilahi Robbi nu mana kalayan hidayah sareng inayahna. Dina waktos ieu abdi bade nerangkeun pikeun pentingna ngajaga kabersihan lingkungan kanggo urang sadayana. Janten urang sadayana kedah atawa wajib ngajaga kabersihan pikeun diri urang sorangan. Dina salah sahiji hadis diterangkeun, inna dopatu minal iman, nu hartosna kabersihan teh sebagian tina iman. Tina hadis eta urang tangtu tos ngartos maksad sareng tujuanana. Nyata urang teh umat muslim anu ngagaduhan iman di jero hate urang. Upami urang sadaya iman ka Allah, berarti urang kudu bersih atanapi suci tina sagala kokotor, boh hadas alit atanapi hadas ageng. Bersih eta sadayana teh nu didasarkeun tina bersih jeung sucina urang sareng lingkungan di sakuriling urang. Kabersihan sakola oge kudu urang jaga. Urang kudu mika cinta kabersihan sangkan hate urang ge milu bersih. Urang kedah ngajaga lingkungan sakola sapertos ulah micen sampah, papaduan nyoret-nyoret tembok, atanapi bangku sakola jeung sajabana. Supaya dina urang diajar kacita proses diajar jeung ngajar jadi genah pastina. Lamun bersih tangtuna urang jadi betah mun aya di lingkungan sakola atawa di jero kelas. Kukituna urang kudu ngajaga kabersihan sakola sapertos micen sampah kudu ka tempatna. Kabersihan oge aya mangrupi-rupi macemna. Nyata aya bersih hate, bersih jiwa, bersih raga, sareng bersih rohani. Tah urang kudu janten jalmi anu kaasup jalmi anu sadayana. Cekap sakitu wae abdi nyanggakeun biantara, hapunten bilih seueur kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.